Aang nama kadenge kuece aya soraan henteu. Mata abdi mah kitu tajeun cadu kamu tanya ka lalaki. Loba bungkeuleungna ari nyorak henteu. Kadang nyorak Kang Damang. Kalau sorajin coba hujan. Mata yakin bapak abdi mah beuleuh keneh eueuh lalaki daripada eueuh awewe dina pangajian. Naon sababna semarakna suasana di mana-mana lamun dilebetan ku kaum awewe. Mohon maaf Pak Umum, bukan berarti gudang garam pria punya selera. Sanes buka dah lalaki resep ka awewe, yakin lalaki mah leungit resep ka awewe. Tapi fakta realita yang membuktikan semarakna suasana dimanapun lamun dilebetan ku awewe. Oh, memang aja sing tarik nusok angkat kana panaosan mingguan lolobana awewe sok aya di dieu pangajian mingguan ceuk poe naon minggu poe jumaah poe minggu ijang di mana-mana ge mingguan ah sing sae jalman nu mingguan poe jumaah ge kate aliran sesat geura di dieu mah jumaah ge poe sabtu kitu nusok angkat kana panaosan sasihan lolobana awewe nusok ngaleuteung keuy ngabandaleut kana muslimatan lolobana awewe ajengan runtang rumah tanggana alatan kagodaku bedul geuning ge beuki tarik pejabat dipecat alatan kaoloku awewe nu embes meer babari lewe awewe nusok mangun babari babau awewe nusok panasan ku harta batur awewe nusok nganyung tarak bebeja kasalaki awewe matak dimangnya raka oge lolobana alhamdulillah dolong karena ngaraka syukuran kekapalan ku jelas si idot na'udubillah etama ijam lain alhamdulillah. Oh bapak mohon maaf kecap awewe jangan kan dijadikan silo kaku kaum lalaki. Tapi tinggalin ibu bapak negara Indonesia punya agenda nusakut paut jeng awewe. Ternyata di Indonesia kurang majalah langsung diperingati. Di Indonesia ayah kau disebut Dharma wanita. Ayah Dharma pria itu ayah jeng. Nema jeng. Sampuran demo mumpung ayah salaki aja. Dan yang kedua ada lagi nusakut paut jeng awewe diperingati di negara Indonesia. Ayah nu disebut Hari Kar, ayah Hari Kartono, ayah ke, Allah Kang Subang ayah ngaran Kartono Bunghar, ayah di dia ngaran Kartono, mun ayah berarti kurang Jawa, sabab ari kurang Sunda mak identik karena A kurang Jawa mak identik karena O, lamun di Sunda Nana, lamun di Jawa Nono, mun di Sunda Kartana, mun di Jawa Kartono. Muncak Sunda mangga calik, muncak Jawa monggo, monggo lindi, ijam banyak monggo colok. Mereka jam ayah semak kai macam macam teh monggo colok. Lain bagi putih, tak bagi alor radio. Oh, saya pesan kai. Dan yang ketiga ada lagi hadis Nabi mengatakan nusakut paut jeng awewe al jannatu tahta aqdamil ummahat surga itu ada di bawah telapak kaki ibu teayak bapak dina toret injil jabul Al-Quran surga di atas kepala bapak tidak ada. Mohon maaf bapak sanajan bapak pun bisa gede waduh waktu kain nama emeh ku awewe Allah tingali gerakan di imah musuh nyamu awe memang cek mumpung ayah selagi aja sing pedas. Oh sok selagi aja di imah nyamu unggal poe para akhirnya ku akan pengakuan si korban aja tak ada kami pembahasan yang kasar dia takkan kita lalu mesti unggal poe nyakannya terus gitu kak. Oh sok aja selagi aja di imah nyesel unggal poe masuk tanah makanya kita kewajiban salah
majikan terapak neng tadi talak oke. Oh sok salaki aja ngepel ungal koe. Nah, ya Allah kita kumahakan pengakuan tersangka jeng tersi korban. Oh taik aja kita kukira-kira aja di imah itu gawe ke capek itu aja. Nemal sih bedah capek itu. Nah sabab namanya capek. Sabab pipi gawe naku sorangan. Mikir isuk makan nengangan awewe sakurang deh. Setuju tegak. Setuju. Sokali tanggu Pak RT. Cicing lamun Pak RT encang temuan yang narurutan. Jadi atuk aja termening capek hati, mening capek gawe je. Sok neng malsing pedas, mening capek hati, mening capek gawe. Musok macul bikin pacul kapa majikan. Musok mojek bikin motor naik. Musok nyadak bikin bedokna. Saksi langit jeng bumi. Petik ayo kapa majikan akan kes ikrar. Mening keneh capek gawe. Jadi isu mengejek wilu jeng ala rojek. Wilu jeng mana racul. Dapu ngancek kejek mening keneh capek gawe. Ah, hese ketanya kanya hayang siling bener ke lamun siling salah ke mababari. Yu ah kecewa kos ayena kerja lebih anu susah. Muteri kopean buka-buka. Sing lengit wayuka susah na amin. Ikhlas muntah aja jeng akan iya angkat tadi kotos ayena. Rido. Tengah rasa kan keprak-keprak kopa. Tengah rasa kan keprik-keprik kukiripik. Tengah rasa kan jujurung kuburung. Tengah raus kan dodorong kuamplok. Estunik ibu angkat kan dia kurang badek maksan ibadah lila kita. Ikhlas karena abdinya samik bapak ibu ia teh mangkaning dia keges angkat abdi tarik naus ke Karangjaya ke Gunung Kelir desa Citalahap. Di jalan di Karangjaya ayat telepon abdi tak diman wa tak riman wa mahabatan ka guru simpuri saurna Kang Haji Amang Baden teu damang abdi kedah ka dieu ngaos ieu datang ka dieu abdi ikhlas sami sareng ibu jeung bapak abdi datang ka dieu bapak punten abdi teu niat neangan duit tapi teu leungit duit komo deui lamun abdi mulang tinggal hayang di kardusan teu abdi mah teu hayang di kardusan. Kan lamun balik ti dia ku panitia di bare kampus aya eusian rek dibawa ku abdi. Es kuning sami-sami jeung akan ieu ikhlas karena apapun yang kita kerjakan, apapun yang kita laksanakan, sekalipun dan yang kita bicarakan niatan ibadah karena bapa nganapakahan bojok sing karena Allah. Eceh ngaulah salaki oge karena aja nyeseh pakaian salaki oge karena kotor karena kotor nyeseh pakaian ya karena Allah pakaian bersih memontong di sosos yuk wakos ayana aja kurang tadi parantos ngaji ayana kurang ke ngaji sedang ceng ari ngaji ceng paksa kirata ngehajah-hajah neangan aji ari aji teh pangaji ari pangaji teh harga berarti kurang angkat kadil ia teh kerneangan har anjok kana tempat pangajian kurang langsung dibere penghargaan kusaha ku Gusti Allah ridho gajah waktos ayana gesurungi kia ngaji ridho gajah ridho yuk kurang hariling gelap muga-muga ia hariling matak jadi peling ulah hariling matak jadi te erling dina judul hayuk ngaji dipilih kunada hayang kawin. Hayu ngaji, ji, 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 hayu ngaji. Kaki cing tembak kau di canggung. Ribut koi barisan ayam di nakamu dua mana. Kewajiban berang peting ulah lali. Hayu ngaji, ji, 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 hayu ngaji. Kot budak bo awewe bo lalaki. Aja rejeng babaturan indit babar ngandara tangka pengajian omat kapa RT oge kapa RW ulah hare-hare
ngaji, ji, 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 hayu ngaji. Sok, oi, jawab di dunia kebon. Ulah kalah bolhok di kaceng celengan beduk. Sok, jawab koi masih kompak. Aki-aki, mimi-mimi, biluan. Hayu ngaji, ji, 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 hayu ngaji. Sana jangan akan pamajikan kes tegelis, oke? Komodori kes peot kulit
ya bapak-bapak masyarakat orang dia mutar dekene berjamaah aya. Mana jawana? Awas rumah modar orang kan. Yuh, bapak orang hirup di alam dunia satu saat akan kembali menghadap Allah. Innalillahi wa inna ilaihi. Ibu bade maot moal Bu. Sobat tegeraos ayahan aya. Tabungan we geus nawar. Harta ditinggalkan, benda ditinggalkan. Harta kusuk dipakai poho ibadah. Dan waktu sholat berjamaah, batur mau berjamaah ke masjid tepi kaisa. Yuk kalah nonton versi balik ewe. Supaya di dia bapak-bapak nolol jombola ayah. Masuk kadang-kadang nonton TV, nonton versi. Si bapak lamu nonton bola, mending di Sanayan, mending di TV kan. Mending di TV, di kursi. Ewa nolol jombola, ulah di TV. Di kursi, di sama. Bujurnya yang cuek kalau bulan tipi asyik ya tepang lalu kena mingguan kue jumat tapi kaya itu lagi kocelak ya bener-bener asyik besar lepetan kalian pasantren masjidku berjamaah Allah dari bangunan lu paling mulia tempat ijabat lu ajar dijamin air awan iwati bangunan mas mempengurang jag-jag sing naik ingin ke masjid mempengurang hirup sing naik ingin ke boro-boro nu hirup dan anu maut toge anger dina pada akhirnya sok dibawa ke kamakam kamakam baik melainkan masjid menyarat dikolerkan di masjid atau ujung lain salah baik kari rup ya pak saya dari bapak tempat ayah lamun dijamin mulia iwati bangunan masjid lamun hujan akan ingin ke masjid tong hari waktu nang payung lamun leger kunang itu lamun poe kunang obor ngeroyok nikrak menuju ke haji masjid sebab di masjid ayah nungan kosan bapak darajat ngejumlah ngetujung likur mapai jalan sakapak ngajuk-juk ke hiji masjid tekarasa capek nasabab ayah pamaksudan hujan angin dar-dar telah kukur payung nukiuhan najan poek bari leer tepaduli kajenteing kajenteing lak leer poek nuk penting dugi ke tempat angin tuju bangunan masjid Allah baik tujuan orang lek berjamaah. Memeh muharaman terada ingin ke masjid, ingin ke masjid. Tidak ada yang mesti kita sumbungkan kan hidup di alam dunia. Ojo gelis ke masain gelis. Bonghar cibut ke masain bonghar. Kadar boga kongkorong panjang segede rahmat menimbung di kajerokun. Diamalkan ke luar baju. Milaraan ke pakir miskin. Dibikun hantu. Sokaya awewe begitu. Boga kali 2 gram setengah diisuk tepi kaburin. Ketawa papali jeng jelama sokaya sasaraman. Duyung kali makan begitu. Boga keroncong tilu siki unggal menit minang gagaro ketau pinu lama batur bapak-bapak para pemuda boga motor wetuh tengingetkan batur buka celi dikarengkun kenal potna supaya begitu loh lamun motor menang beli kontan cash 15
yang solihah, amin. Ari istri yang solihah, istri yang pandai mengemas diri. Sama barang yang dikemas akan mahal harganya, walaupun belum tentu enak rasanya. Minimal kecil, jadi awet yang naik-naik ditium sirah teh. Sok aya di dieu awet karena ditiung aya. Aya, ongkoh tiung mah dibeuli tapi disampaikan dina kakak, buku ka manakareun sok aya nu kitu. Tapi tete ngaranna cium lain, kerak lain, japati belanjang-jangna tiung lain, anrok lain tapi ngapet dina tak. Tapi geus ka mulayung pacokan ka mangkalapa anu geulis dari tiung asupna kanana. Juru tulis jadi lurah, laun-laun jadi kopral, anu geulis dimungurah, laun-laun jadi obral. Tong aya ka dituna lamun jadi sengseong. Apa sengseong? Tengah mohon jerkut, atau apa jerkut? 500.000 toko jer dina jukut. Beli oce tiung teh, osok oce beli tiung parang. Parang tiung tuh panon, cari tiung. Orat salah kata nyebut orat, orat ya loba. Maknya oce boga bogaan di turban ku tiung. Meli gengge ke suku, meli kasur ke bentang, kasur bentar bentang, mana kerehes, atunya libur berun, bisaan kurang ajar tanpa meli kasur meli sare, terus ada negor sekarang yang bayangin kaki jempas yang meribu, kejarah bung, si bos ada yang nanya, kade ngecel sok ngecel. Salat disyukurin adat salat teh geus capek akang mah pamajikan oge capek yuk ayo nang ke geus balik dina pangajian muharaman memeh sareng salaki pepene heula usapan bujurna bae geus tiga bujur sapi oge salaki kurang tas kadang tas macul tas mojek tas kadang ku geus akan deudeut teuing jaba aya teh tas muharaman tas pangajian kurang rarapkeun pangajian dieu beu akan ka dieu ku mamah kurang pepene paling hariling wayah nak macul deui macul deui wayah nak dagang deui dagang deui wayah nak mojek deui mojek deui wayah nak kawajiban sapopoe pikeun bapak rumah tangga isuk-isuk macul pabeberang dagang tengah poe mojek kitu deui akang ayeuna pepene capek jadi awet teh bapak tiburang nyambel tipetin disambel tiburang mutu tipetin ditutup pamajikan akan keenak dahar bareng jeung pamajikan jeung salaki jeung anak porocot budak modol salaki ngamuk edoh ka budak modol cek salaki nanti Allah ya Rabbi ngamuk eta pamajikan ribut katuh ngeupeul kejo nu kencang ngeupeul tai rek ngawakeun kejo rek ngalungkeun tai rusuh kejo diangkeun tai dihuapkeun sok akan pepena pamajikan ieu teh kan geus biasa lamun ngaji di dieu ustaz sok sakieu geus biasa geus biasa geus biasa di dieu lamun pangajian bari diharepkeun ngaji karena dibere cai geus biasa rengkolan kena si ijem si ijem lukangan kakak si ijem nanya kakak kami jadi salah ikan ayah naon nyai naon kata dina jero beteng akang cek salah pinate kejo lain cena akang lain kejo iyo naon atuh gajah naon pilih mana gajah kapan eta tuh lalek nanolol kena bujur mama. Gajah sabab lamun kolor namun rosok sok bijil kulalekna kesi betung awewe maakang lasalah ketate odong-odong naon sabab na kesi betung awewe odong-odong sabab lamun terok namun rosok sok kacirin wadah koin koin na diasupkan odong-odong na bungkle kata sadar yang mengerti. Jika usapan cekakan dan
deui nyuk deui. Wayahna masak deui masak deui. Wayahna ngepel deui ngepel deui. Wayahna kewajiban sapopoe pikeun ibu rumah tangga isuk-isuk nyangku mabeberan masak tengah poe ngepel. Lamun geus kitu kecil yakin urang sajabah micinta tapi urang micontoh ka keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitun ka pihatu kecil lah geni gesungi nyatanya geus satengah satukeun ngarah urang dia isukan monang deui nyatanya ngarang kedai makan puntan ka Pak RT ka Pak Kadus lamun monang ajengan titik tong monang mubalik tinu jauh. Naon sababna abdi nyarang kula monang mubalik tinu jauh resikona gede sodako saeutik era gede eueuh kuring keneh manfaatkeun kiai di dieu loba mubarok kula melakukan ilmu Kang Haji Nana oge kita gurusin kuring bang ulun melakukan ilmu pesantren puluhan tahun sok manfaatkanlah dia yang ada ngan bisikeun ka paksa urang pajaratan hayang monang mubalik tinu jauh ulah saha-saha deui abdi di Cibubur lainna naon ieu mah supados nepegas silaturahmi sabab aya keterangan layak dulu jangan tak kotiun mau masuk masuk gak lamun jauh dipegatkan silaturahmi jadi lamun kurang dia kemonang dari sin kuring jika nak upang gelana dora kakti kepala dusuna luas saya besar dayna yakin kejajan akan angkat jadi abdi sejak syukuran ke Allah ibu suami sejak syukuran ke Allah mau bisa ngalingkakan dua sampean ibu bapak mau bisa ngepatkan dua panangan lamun itu ayat tanaga sedangkan ayat tanaga bawah dari iwaki tina saripati tuang menutus dituang kurang sadaya berarti ibu jeung bapak angkat kadia iya kersyukuran karena tuang menti gusti Allah tuang gelang itu aja jeung akan nenek angkat kadia tadi itu abis di aku itu datang kadia cani tawaran-tawaran aja tuang acenya hari katuangan kurang pelajaratan masuk bilang kita kiatan bapak di dia nah jagong atau beas jagong jagong itu meni molotot biasa itu majalkan kita tadi akan masalah lain memang apa kak itu nyatanya hari karena kagorengan batur seletik dia meni inget hari kagorengan sorangan lo bagi pohon kan nyemakannya ulang dengan kepali bahasa hari siram letik di kaluran monas kaciri sementara gajah depak di nabi mirmata ente tak mungkin banyak kacari malu dari lecok. Tak mungkin kacar depan yang bermata. Masa bosnya banyak nak itunya. Katuangan kurang pajaran tan malayan beas tapi non samu. Ngampe tak kita samu nu dituang kurang asalnya tina non tina piring. Sagu cari ulang mana? Jelema, jelema lain kejo.
jauh. Kongkolok. Ayo begitu naon. Sorak. Sorak ngan sorana sorana naon. Sorak api. Teman api. Kongkolok aja lagi hayam. Iya bu balik terus disangka hayam naon. Kecil tante ingan puring disangka hayam. Alhamdulillah, ibu abdi pinggang ngejejeng akan bisa daikin seri. Mata kurang kudu daik idit ngaji, action kontak teh. Gus idit ngaji mah bisa daik seri. Pohok kana hutang. Kenyong, kenyong seri. Kenyong di mama kubuka beas-beas acar. Alhamdulillah, kurang seri. Sanesin seri ke ilmu. Tapi urang balas bunga keng ilmu. Alhamdulillah, simkuring tandus minimal. Ngatur kenungun. Soksana jang abdi ke gunung kelir kecios. Pedalam di emut-emut ke gunung kelir tinggal lumayan be ece. Jadi tuh mang aja separa 4 jam besok dibayar 2 juta separa 4 jam. Iya di dia besar jam lewi. Kira tuh panitia tuh bisa ngalikun. Itu bisa ngayang punten ya panitia tuh di anak berenya. Alhamdulillah, salah sembeng ada nak ngalangkungan HP. Mana ibu monang badek ngalangkungan HP oge. Badek lewat telekomunikasi, badek kunukia, badek kunawan wae oge. Mana HP mana saya kecil dan tebih matara dijujuki anggar sepelewat HP. HP mata goreng, HP mata haram. Ngan anu goreng mang laku lampa jelemah nusalah ngagunakan HP. Ngajor-jor kanana, kapan kenus sama HP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.